iya sidang narawan. Iya panitia sidang narawan kadari. Oh ngaramai ke? Nah abi mantu pakai panitia tu kis ramai. Abi, eh abi malek ayah nu anu lek sini nu ngarti kan tu. Abu kau profesional kan mang aji abi. Nah on jono guru mai. Oh mang aji mang kes timon tiga papaitan mang aji mang. Barang mang aji. Mang aji mang kes papaitan tiga miti nau ge. Benar. Eh ayah. Alhamdulillahnya nyamari nanti orang mang dipak manggil orang kan ya. Nyamak kegituan segala. Ada lama mang Aji aku kabel. Aduh, jauh ayah kok enak gitu nanti. Nyari yos tete. Wartoskeun ka Mang Aji hatur nuhun. Oh hatur nuhun sareng Mang Aji. Rido Mang Aji? Rido? Tambihan deui. Aduh, Gusti alhamdulillah sakit ogenya. Ya teh, urang teh di dieu teh bagian ngahibur sama lain kituan. Nah, aduh dikuriwel-kuriwel gitu. Urang teh di dieu teh ngahibur urang mah urang teh orang Purwakarta pernah ya. Ngalahkan duit maut sia. Ya berarti geus takdirna di maut mah emang. Aduh, teu bisa dibohongan sia mah. Aku mah acikan kumaha kuduna teh atuh. Ya telah naon mau gua tinggal di kubur. Astagfirullah. Rada peka atuh rada peka. Dah kabagian manusia mah bakal maut darasnya. Darasan itu teh apa? Bener sih kan aku aneh nyepangan duit teh maut. Berarti emang takdirna pas nyepangan duit eta maut. Kok saya takdirna? Gua tuh pinternya kawai atuh kan. Bisa dibohongan sih. Gua mah teh pokoknya kumaha jujur sarana eta mah jeung nu boga na we atuh mah si eta mah nya. Ye, urang dieu geus amitan, tapi urang teh can kenalan. Mata ka haleleu teh tadi oge teh kenalan. Aya pancasa cenah teh uteh. Kumaha cenah? Tak kenal mah kata sayang. Tak sayang. Tak sayang mah kata cinta. Tak cinta. Tak cinta mah kata mani cenah. Aduh. Si eta mah. Ya Allah. Matrenya. Matre. Bisa weh ke batur nyetelan duit maut. Ayo manen aja lah yang ditelan. Ya Allah, ya mani. Oh sarua ayo mani teh duit. Oh sarua aja. Oh sarua. Ih, kayak sama-sama rupeda benernya mani aja uang teh. Ya akhirnya orang kenalan lah so. Biasa. Kenapa? Bawa sih kalau ngaruh lah woy atur di tempasa. Oh iya mani ini seru. Para rusuh gitu, para rusuh. Ari koro mada. Di koro, ari iya mada. Asepet, nuang gamir gerak-gerak mah iiskin nuang gamir insya Allah. Asep, soal aku naon sih harus soal kuson sistem, Asep. Kalem weh. Kalem weh, kalem. Kan ah orang aina perkenalan heula. Yo teteh. Dilagukeun biasa gini nya orang mah. Da kadah kitu atuh naon ge pada sareaos teh kitu. Kumaha Kang Deni atas Hayogi? Sor. Ah, sor. Aya mikeun. Ya. Asep ka ulah wae. Asep rumah sih mah. Asep minim sor beban di dieu mah. Minim. Sor atuh, langsung. Sok. Ibu, au, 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 au
cicik-cicik. Mana ada orang cicik-cicik? Berarti telat, telat. Aduh, lupa. Kumaha teteh? Ti kumaha contohkeun. Urang teh lupa. Terus cicik-cicik ibu. Teu kabagean? Teu kabagean. Aduh, jangan ini ya teh mikir. Astagfirullah. Teteh mah teu sopan kitu. Siga nu aya maksud urang teh. Abi mah kumaha surupan musik. Turun ya turun. Kunaon ya Asep? Saya tadi bere salah. Aduh, awas. Beak pikir. Hai. Teu sopan. Saya mah rek ngantar sorangan weh. Nyasok, nyasok atuh tapi tong gunung atuh. Assalamualaikum. Tah. Sampurasun. Tah. Tepangkeun. Nami abdi Nikita. Sok. Naon? Kok nyanyi hoangan? Acang ya
Abi teh jebolan ti Upi ah. Upi. Naon Upi teh mah? Universitas Pendidikan kade eta teh. Di Polkarta ge aya Upi nya. Aya. Iya, kade saweh. Naon Upi teh? Universitas. Naon Upi teh? Aduh. Naon cing? Pendidikan istrina di Ponorogo. Bolang ti Unsil Pasti oh, Unsil teh sekali. Bu, teteh aya nu perang Unsil naon? Universitas Silaturahmi sanes. Hah? Universitas Silaturahmi we aneh. Teh, Universitas Silsilah di Ponorogo. Gedung B, Unpad, gedung C, padahal mah eta-eta. Eta bayang, dosen ngajar hiji ku sarerea gitu. Kebayang adunya bolak-balikna gitu nya. Nu ngajarna teh Bapak di Ponorogo. Bapak di Ponorogo ngukul nu gajarna teh nya. Yeuh, perkenalan atos. Mohon. Amitan atos. Atos. Ayeuna mah urang nyanyi. Nyanyi atuh da urang teh boga boga sinetnya di ditu. Boga sinet. Internasional. Ah, hey, go ibu. Ngomong lagi guys. Lamun nga WA teh. Mahasina. He morning. Weh. Aduh. Kau nanti teh naon ya teh he morning. Is endis. Oh, hi morning. Tapi bahasa Sunda kan orang Sunda. Jadi macana he morning. Maklum orang Sunda. Bayangnya sih iya mah gue dibaca go on. Gitu dah orang Sunda. Pantes orang Sunda. Siapa ayeuna mah abi bade nepangkeun mah Sinen. Sinen. Ade lolos di dieu teh Purwakarta di Seniman Unggul. Seniman Unggul ajeuna kamari oh langlangguanna ka mana-mana atuh. Iya, leres. Kamari teh pokona pangjauhna ge kamari di Nagreg ieu teh. Ah, di Nagreg. Teh tong salalawona. Teteh. Kah. Teteh. Wah. Ku abi tos di pasar keun kumaha. Teteh ulang ngisinkeun. Nah, abis pacara ngisinkeun. Teteh mah all out wae. All out wae yang suara pales. Teteh mah harus jantan. Kan abis mah udah ngicara kayak kepalesan. Ya, harus pisan. Rita Tila. Lewat. Mas Yuni. Lewat. Sinian sahan wae di Pulakarta. Ani aku gue nyaraonan. Aduh. Mau bisa nurutan ya, teteh. Mau bisa nurutan, Ani. Aduh, benar pisan. Kikan ayeuna mah tunjukkeun dieu ka orang Purwakarta meh teh calolohok wae tah. Ting calolohok teh teh katinggali ku poe kieu teh teh kumaha sabenerna mah seuri manehna teh. Seuri. Teu mede we urang mah. Hayu aya maneh. Hayu sok meureun ningali awe kieu-kieu teh ieu ibu nya. Hayu sira kawaya ge sadanya untu we pamajikan urang. Lamun anu urang teh mah amit. Moal teh kitu nya aya. Hibur masyarakat Purwakarta teh. Oh, nah tuan ge calung, calung biasa. Pasti Pak Bangu lah ya oge tina bangu lain tina baja. Iya. Ya oge ter gerak urang nyanyi hayang rada dibitkeun atuh saeutik. Ah, ieu dia we. Ah, tong jaya mana panakol? Sieun eta mah ya. Jadi Mikulas Temi? Ya, punya hampur panakol. Mana mah teh hampur salaki, hampur panakol. Dia teh mah teh hampur salaki, hampur panakol. Dia teh mah. Aya ana weh. Keterukeun coba. Atasannya. Tah sapuru. Tah. Eta hal rese neon panakol. Kumanena diasupkeun. Kumanena diasupkeun. Asa dieu. Jelak di jero. Alah, tuh aduh ieu tahan mikir. Siap?
Tepuk tangan kanggo Desa.